Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Maharibin ari ieu kitab eta rek martelakeun anu merangan kabeh min ahlil kufri ti ahli kufur waridati jeung ahli murtad. Qauluhu ta'ala surah Al-Maidah ayat 33. Innama jazaa'ul ladzina yuharibunallaha wa rasulah. Innama jazaa'ul ladzina pastina ari babalesna jalma-jalma yuharibuna anu merangan itu ladzina Allah ka Allah wa rasulahu jeung kautusan Allah wa yas'auna jeung migawe itu ladzina fil ardi di bumi pasadan kana karuksakan ayyuqattalu kana yen dibunuh itu ladzina au yusallabu atawa disalib itu ladzina au tuqatta'u atawa diteuk-teuk naon aidihim pirang-pirang leungeunna itu ladzina wa arjuluhum jeung pirang-pirang sukuna itu ladzina min khilafin tina kalawan tibalik disungsang ayun pau atawa diusir itu ladina minal ardi tina nagarana. Hadasana Sa'ali bin Abdullah hadasana Sahal Walid bin Muslim hadasana Sahal Auza'i hadasani Yahya bin Abi Kasir qala itu Yahya hadasana nyaritakeun hadis nikah kami Abu Kilabah al-Jarmi An Anas radhiyallahu anhu qala Anas qadima sumping ala Nabi ka Nabi sallallahu alaihi wasallam sana parun hiji golongan min ukalin ti qabilah ukal. Pas lamu tuluy asup Islam itu ukal fajatawau tuluy ngarasa teu cocok itu ukal al Madinata di Madinah. Pa amaro teras marentah Nabi hum ka itu ukal ayatu kana yen datang itu ukal ibila sodakoh kana onta sodakoh. Payasrobu tuluy ngarinum itu ukal min abu waliha tina cai kiihna itu ibil wal baniha jeung tina cai susuna itu ibil fafa'alu tuluy migawe itu ukal pasohu tuluy cager itu ukal partadu tuluy murtad itu ukal wa qatalu jeung ngabunuh itu ukal ru'atiha ka anu ngangonna itu ibil wastaku jeung nyokot itu ukal atawa ngagiringkeun itu ukal. Pabahasa tuluy ngutus pasukan Kangjeng Nabi piasarihim dina tapakna itu ukal. Pautia tuluy didatangan sahabihim bit ulah kitu. Pautia tuluy didatangan Kangjeng Nabi bihim ku itu ukal faqata'a tuluy neukteuk Kangjeng Nabi aidiyahum kana leungeunna itu ukal wa arjulahum jeung kana sukuna itu ukal. Wasamala jeung nyokel Nabi ayunahum kana pirang-pirang panonna itu ukal sumalam yahsim tuluy teungeureun ke Nabi hum ka itu ukal hatamatu saengga yen maot itu ukal babul lam yahsim ada bertelakeun teungeureunkeun saha Nabi sallallahu alaihi wasallam al maharibin ka pirang-pirang anu merangan kabeh min ahli riddah ti ahli murtad hatta halaku saengga yen paraeh itu ahli murtad. Hadasana sa Muhammad bin Salti Abu Ya'la tegasna Abu Ya'la hadasana Sa'al Walid hadasani Sa'al Auza'i an Yahya an Abi Kilabah an Anas an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qata'a eta neuteuk Nabi al-Uroniyina ka qabilah Uroniyin walam yasim jeung teungeureunkeun siksa Nabi hum ka itu Uroniyin hatamatu saengga paraih itu Uroniyin. Babul lam yusik ari bab martelakeun teu dibere nginum sahal murtaduna pirang-pirang nu murtad al maharibuna pirang-pirang anu merangan itu murtadun hatamatu saengga yen paraeh itu murtadun. Hadasana Musa bin Ismail an Wuhaib an Ayyub an Abi Kilabah an Anas radhiyallahu anhu qala itu Anas qadima sumping saharohtun hiji golongan min ukalin ti qabilah ukal ala Nabi ka Nabi sallallahu alaihi wasallam kanu bukti itu rohtun eta pisupati di emper masjid. Pajatawau tuluy ngarasa teu cocok itu ukal al Madinata di Madinah. Paqulu mangka nyarita itu ukal. Ya Rasul, he Rasul abegi muga maparinan Gusti naka abdi sadaya rislan kana cai susu. Pakola ngadawu Kangjeng Nabi ma ajidu teu manggihan kami lakum pikeun aranjeun kabeh illa antal haqu kajaba yen ngadatangan aranjeun kabeh bi ibli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana ontana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Patu maka daratang itu rohtun hakana itu ibil pasaribu tuluy nginum itu rohtun min albaniha tina pirang-pirang cai susuna itu ibil wa abu aliha jeung pirang-pirang cai kiihna itu ibil. Atas sohau saengga yen calager itu rohtun wasaminu jeung gajihan teh gendut cekurang
itu rohtun wa qatalu jeung ngabunuh itu rohtun arroi ka tukang ngangon wastaku jeung ngagiringkeun atawa nyokot itu ukal al ad-dauda kana onta pata teras datang sa Nabi sallallahu kabit pata teras sumping annabiya ka Nabi sallallahu alaihi wasallam saha asorihu anu ngagorowo pabaasa teras ngutus pasukan Kangjeng Nabi atau laba kana nyuprih piasarihim dina tapakna itu rohtun pama tarojala mangka acan oge beak naon annaharu beurang can nepi ka sore-sore acan hatta utia sehingga yen didatangan Kangjeng Nabi bihim ku itu rohtun pamaro mangka marentah Kangjeng Nabi bimasa mirin kana pirang-pirang paku pauhmia tuluy dipanaskeun itu masamir pakahala tuluy nyokel Kangjeng Nabi hum ka itu rohtun wa koto ajeng neuk teu Kangjeng Nabi aidiyahum kana leungeunna itu rohtun warjulahum jeung kana pirang-pirang sukuna itu rohtun wa mahasama jeung teu ngeureunkeun siksa Kangjeng Nabi hum ka itu rohtun summa ulku tuluy dibuang itu rohtun fil harroti di tanah harroh yastaskuna anu nyuprih cai itu rohtun pamasaku mangka teu dibere nginum itu rohtun hatamatu saenggeun parah itu rohtun qala sahabu kilabah sariku maling itu rohtun wa qatilu jeung ngabunuh itu rohtun wa haribu jeung merangan itu rohtun Allah ka Allah wa rasulahu jeung ka utusan Allah babu samri nabi arba mertelakeun nyokel panonna kang ke Kangjeng Nabi ayunal maharibin ka pirang-pirang panonna jalma anu merangan kabeh hadasana Sakutaibah bin Sa'id hadasana Sahamad an Ayub an Abi Kilabah an Anas bin Malik anna rohton sanyana hiji golongan min ukalin ti golongan ukal atawa qabilah ukal au qala atawa ngadawuh itu Anas Uraina ta ka qabilah Uraina wala a'lamu jeung teu apal kami huka itu Anas illa qala kajaba ngadawuh itu Anas min ukalin kana lafad min ukalin ti qabilah ukal kodamu daratang itu ukal al Madinata ka Madinah fa amara teras marentah lahum ka itu ukal sa Nabi sallallahu alaihi wasallam bilikohin kana ngadatangan onta wa amara jeung marentahkeun ka Nabi hum ka itu ukal ayyakhruju kana yen daratang itu ukal payasrobu tuluy ngarinum itu ukal min abwalihatina cai kiihna itu liqoh wa albaniha jeung cai susuna itu liqoh pasaribu tuluy nginum itu ukal hatta idza bara'u sehingga di mana-mana calager itu ukal qatalu tah ngabunuh itu ukal arroi ka tukang ngangon wastaku jeung ngagiringkeun itu ukal anni'ama kana ingon-ingon pabalago tuluy tepi beja annabiya ka Nabi sallallahu alaihi wasallam gudwatan dina waktu isuk-isuk pabahasa teras ngutus Kangjeng Nabi atau laba kana nyuprih fi isrihim dina tapakna itu ukal pamartapa mangka acan oge narima kaluhur naon annaharu beurang atajia sehingga yen didatangan Kangjeng Nabi bihim ku itu ukal pamaro teras marentah Nabi bihim ka itu ukal fakutia tuluy ditek pakotoa tuluy negdek Nabi aidiyahum kana pirang-pirang leungeunna itu ukal warjulahum jeung kana pirang-pirang sukuna itu ukal wasamir jeung nyokel Nabi ayunahum kana pirang-pirang matana itu ukal paulku tuluy dipiceun itu ukal bil harroti di tanah harroh yastaskuna mentang nginum itu ukal falayusqauna mangka teu dibere nginum itu ukal qala sahabu kilabah ulai ari itu kaum eta kaum sariku anu maraling itu kaum wa qatilu jeung ngabunuh itu kaum wa kafaru jeung kalupur itu kaum bada imanihim dina sabada imana itu kaum wa haribu jeung merangan itu kaum Allah ka Allah wa rasulahu jeung ka utusan Allah babu fadlin ariba mertelakeun kautamaan mintar kil pawahis tina ninggalkeun pirang-pirang dosa hadasana sa Muhammad bin Salam akhbarona sa Abdullah an Ubaidillah bin Amrin an Khubaib bin Abdurrahman an Habsin bin Asim an Abi Hurairah ni Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawuh Kangjeng Nabi sab'atun ari 7 golongan yuzillu anu ngiuhan hum ka itu sab'ah sallallahu Gusti Allah yaumal kiamati dina poe kiamah fi dzillihi dina iuh-iuh Allah yaumal ladzilla dina poe nanti aya iuh-iuh eta tetep ila dzilluhu kajaba iuh-iuh Allah imamun adilun tegasna imam anu adil wasyabun jeung pamuda nasa anu bijil itu syab ibadatillah dina ibadah ka Allah wa rajulun jeung lalaki zakaro anu inget itu si rajul Allah ka Allah fi kholain dina waktu nyepen papado tuluy ngocor naon ayeuna dua cai panonna itu rajul wa rajulun jeung lalaki qalbuhu anu ari hatena itu si rajul eta muallakun anu nyantel atawa anu dicantelkeun fil masjid ka masjid wa rajulani jeung dua lalaki tahabba anu silih pika cinta itu rajulani fillahi di jalan Allah atawa karana Allah wa rajulun jeung lalaki da'at anu ngajak ku ka itu si rajul saimroatun hiji awewe
zatu mansobin anu ngabogaan kahormatan wa jamalin jeung kageulisan ila nafsiha kana dirina itu si mar'ah. Qala itu si rajul kana lafad inni akhafullah, ini sanyana kami eta akhafu mikasieun kami Allah ka Allah. Wa rajulun jeung hiji lalaki tasodaqo anu gawe sedekah itu si rajul bi sedaqatin kalawan sedekah. Paahpa tuluy nyamarkeun itu si rajul hakana itu sedekah hatta la ta'lama sehingga yen teu apaleun naon si malu huleungeun kencana itu si rajul makana perkara sonaat anu geus migawe naon yaminu huleungeun katuhuna itu si rajul. Hadasana sa Muhammad bin Abi Bakrin hadasana sa Umar bin Ali wa hadasani ka kami sa khalifatun khalifah. Hadasana sa Umar bin Ali, hadasana saha Abu Hazim an Sahli bin Sa'idi. Qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man sajal mana tawakala anu ngajamin itu siman li ka kami ma tegasna kana perkara baina rijlaihi anu tetep ma di antara dua suku na itu man wa ma jeung perkara baina lahyaihi di antara tetep di antara janggotna itu man tawakaltu tah bakal ngajamin kuring kami cek Nabi lahu ka itu man bil jannati kalawan surga. Babu ismi zunnah ari bamertelakeun dosana jalma anu zina wa qaulillahi ta'ala jeung dawuhan Allah taala wala yaznun surah Al-Furqan ayat 68 wala yaznun jeung teu zinah itu kaum. Wala taqrabu zina surah Al-Isra ayat 32 wala taqrabu jeung ulah ngadeuketan aranjeun kabeh azina kana zina innahu sanyana itu zina kana bukti itu zina eta fahisyatan kagorengan wasaa jeung kacida gorengna naonana sabilan jalan. Abarona saha Dawud bin Syabib hadasana saha Hammam an Qatadah abarona saha Anas qala itu Anas lau hadisannakum yakin rek nyaritakeun nyaan kami ka aranjeun kabeh hadisan kana hiji hadis la yuhaddisu anu moal nyaritakeun kum kakumu ka aranjeun kabehu kana itu hadis sahadun saurang oge ba'di dina sabada maut kami. Sami itu nguping kami hukana itu hadis minan nabi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam sami itu nguping kami annabiya ka Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawu kangjeng Nabi la taqumu moal ngadeg naon asa atu kiamah wa imma qala jeung boh nah ngadawuh kangjeng Nabi kana lafad min asrati saah eta tetep tina pirang-pirang ciri na kiamah ayyurfa'a ari yen diangkat naon al ilmu wa yadharo jeung zahir naon al jahlu kabodohan wa yusroba jeung diinum naon al khamru arak wa yadharo jeung zahir naon az-zina zina. Wa yakilu jeung saeutik naon ar-rijalu saha ar-rijalu pirang-pirang lalaki wa yaksuro jeung loba saha nisau pirang-pirang awewe hatta yakuna saengga yen bukti eta tetep li khamsina pikeun 50 li khamsina imroatan saha naonana imroatan awewena al-qayyimu ari bandingan al-qayyimul wahidu ari bandingan lalaki anu sahiji. Hadasana sa Muhammad bin Ibnu Musanna akhbarana sa Ishaq bin Yusuf akhbarana sa Al-Fudail bin Ghazwan an Ikrimah an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Ibnu Abbas qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yazni al-abdu la yazni teu zinah sa al-abdu hiji jalma hina yazni dina nalikana zinah itu si abdu wa huwa bari ari itu abdu eta mukminun anu iman wala yasriku jeung teu maling itu si abdu hina yasriku nalika maling itu abdu wa huwa bari ari itu abdu eta mukminun anu iman. Wala yasrobu jeung teu nginum khamr itu abdu hina yasrobu dina nalikana nginum khamr itu si abdu wa huwa bari ari itu abdu eta mukminun anu iman. Wala yaqtulu jeung teu ngabunuh itu si abdu wa huwa bari ari itu si abdu eta mukminun anu iman. Qala sa Ikrimah tu kultu ngucap kami Ibnu Abbas ka Ibnu Abbas kaifa yunzau kumaha dicabut naon al imanu iman min huti itu si abdun. Qala itu Ibnu saha Ibnu Abbas hakada kieu wasabaka jeung nyorokkeun itu Ibnu Abbas baina asabihi di antara pirang-pirang remana itu Ibnu Abbas suma akhraja teras ngaluarkeun Ibnu Abbas hakana itu asabe fa intaba mangkala mun tobat itu si abdun ada tah balik deui itu asabe ilaihi ka itu si abdun hakada kieu wasabaka jeung nyorokkeun itu Ibnu Abbas baina asabihi di antara pirang-pirang ramona itu Ibnu Abbas. Hadasana sa Adam hadasana sa Subah anil Amas an Zakwan an Abi Hurairah qala itu Abi qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam la yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'minun wa la yasriku hina yasraku wa huwa mu'minun wa la yasrabu hina yasrabu ha kana itu khamr wa huwa mu'minun wa taubatu jeung ari tobat ma'rudatun eta anu diasongkeun ba'du dina sabada kitu. Hadasana sa Umar bin Ali hadasana sa Yahya hadasana sa Sufyan qala Sufyan hadasani ka kami sa Mansur wa Sulaiman an Abi Wa'il an Abi Maisarah an Abdillah radhiyallahu anhu qala itu Abdullah qultu ngucap kami ya Rasulullah ayyudzan bi ari anu mana dosa eta azamu anu leuwih gede qala ngadawu kangjeng Nabi antaj'ala
yen ngajadikeun anjeun lillahi ka Allah niddan kana bandingan wa huwa bari ari Gusti Allah eta khalaqo ngadamel Allah ka anjeun. Kultu ngucap kami summa ayun tuluy naon qala ngadawuh Kangjeng Nabi antaktula yen ngabunuh anjeun waladaka ka anak anjeun min ajli ayat ama tina arah-arah yen dahar itu si walad maka sartana anjeun. Kultu ngucap kami summa ayun tuluy naon qala ngadawuh Kangjeng Nabi antuzania yen ngazinahan anjeun halila tajarika ka pamajikan tatangga anjeun. Qala saya ya wa hadasana sa Sufyan hadasa ni ka kami sawasil an Abi Wa'il an Abdillah. Kultu ngucap kami ya Rasulullah mislahu kana pantarna hadis. Qala sa Amar fadzakartu tuluy nyaritakeun kami hukana itu hadis li Abdurrahman ka Abdurrahman wa kana jeung bukti itu Abdurrahman eta hadasa nyaritakeun itu Abdurrahman naka kami an Sufyan ti Sufyan anil Amas katampi ti Amas wa Mansur wa Wasil an Abi Wa'il an Abi Maisarah qala itu Abdurrahman da'hu kudu ngantep anjeun Babu rajmil muhson ari babertelakeun ngaranjam jalma anu zinah muhson wa qala Sal Hasan man sajalmana zana anu zinah itu siman bi uhtihi kalawan dulur awawena itu man hadduhu ari hadna itu man eta haddu zani hadna jalma anu zinah. Hadasana Sa'adam hadasana Sa'syubah hadasana Salama bin Kuhel qala itu Salama sami itu nguping kami Asy-Syi'bi yu hadisun nyaritakeun itu Syi'bi an Ali radhiyallahu anhu hina rojama dina nalika ngaranja hina rojmil mar'ati dina nalika ngaranjam hiji awewe yaumal jumu'ati dina poe Jumat. Wa qala itu Ali qad rajamtu nya tegas ngaranjam kami haka itu imro'ah bisanatin bisunnati Rasulillah kalawan pada melan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadasani sa Isa hadasana sa Khalid an Syaibani sa'altu naroskeun kami Abdullah bin Abi Aufa hal rojama nah ngaranjam sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala itu Abdullah na'amnya. Kultu ngucap kami qabla suratin nur nah dina samemeh lungsurna surah nur amba'du atawa dina sabanda lungsurna itu surah nur qala itu Abdullah la adri ta apal kami. Hadasana sa Muhammad bin Muqatil akhbarana sa Abdullah akhbarana sa Yunus an Ibnu Syihab qala Ibnu Syihab hadasani sa Abu Salamah bin Abdurrahman an Jabir bin Abdullah al-Ansari ana rajulan sanyana hiji lalaki min aslam ti qabilah aslam ata datang itu rajul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pahadasa tuluy nyarita atau ngobrol itu si rajul hukana nabi ana sanyana itu si rajul eta qad zana nya tegas zina itu si rajul pasahida tuluy nyaksi itu si rajul ala nafsi kana dirina itu si rajul arba'a syahadatin kalawan opat pirang-pirang nyaksi. Pak Amaro tuli marentah bi ka itu si rajul sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parujima tuli diranjam itu si rajul wa kana jeung bukti itu si rajul eta qad uhsina nya tegas muhson itu si rajul. Ba'bula yurjamu ari bertelakeun ulah diranjam sal majnun jalma nu gelo wal majnunah jeung awewe anu gelo. Wa qala sa'alin di Umar ka Umar ama alim tanaha teu apal anjeun anal qalam sanyana qalam rufi'a eta diangkat itu qalam anil majnun ti jalma anu gelo hatta yufiqa sehingga yen cager itu si majnun wa anis sobi jeung ti budak hatta yudrika sehingga yen baleg itu si sobi wa anil naim jeung ti jalma anu sare hatta yastaiqadha sehingga yen hudang itu si naim. Hadasana Yahya bin Bukair hadasana Sales an Uqail an Ibnu Syihab an Abi Salamah wa Sa'id bin Musayyab an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala itu Abi ata datang sarojulun hiji lalaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bari ari Kangjeng Nabi eta fil masjid tetep aya di masjid panada tuluy ngagero itu si rajul hukana Nabi pakola itu si rajul ya Rasulullah ini sanyana kami zana itu eta geus dinah kami parodo tuluy ngabalieur Kangjeng Nabi anhu ti itu si rajul hatta rodada sehingga yen ngabulak-balik itu si rajul alaihi ka Kangjeng Nabi arba'a marotin kalawan opat pirang-pirang balikan. Pala masyahida maka samang-samang nyaksi itu si rajul ala nafsihi kadirina itu si rajul arba'a syahadatin kalawan opat pirang-pirang nyaksi da'atah ngagero hu ka itu si rajul sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pakola maka ngadawuh Kangjeng Nabi abika nah eta tetep di anjeun jununun ari gelo nah anjeun teh gelo kola itu si rajul la teu kola ngadawu Kangjeng Nabi pahal ahson ta nah zina muson anjeun atawa nah geus kawin anjeun kola itu si rajul naam bener kola pakola maka ngadawu sa Nabi sallallahu alaihi wasallam idhabu kudu berangkat aranjeun kabeh bihi kalawan mawa itu si rajul parjamu tuluy kudu ngaranjam aranjeun kabeh uka itu si rajul. Qala sa Ibnu Syihab akhbara tuluy ngabejakeun ka kami sahaman jalma sami anu nguping itu man Jabir bin Abdillah ka Jabir bin Abdillah qala itu Jabir pakuntu maka bukti kami eta piman ti sawarehna jalma rojama anu ngaranjam itu man huka itu si rajul parojamna tuluy ngaranjam kami huka itu si rajul bil musalla di tanah lapang musalla di dieu
Palama adlaqat maka samang-samang sakeuna huka itu si rajul nawal hijaratu pirang-pirang batu harobatah kabur itu si rajul. Padrokna tuluy newak kami sararea huka itu si rajul bil harroti di tanah harro. Parojamna tuluy ngaranjam kami huka itu si rajul. Babul lil akhir eta tetep pikeun anu zinah al hajaru ari batu. Hadasana sahabul walid hadasana sales an ibnu syihab an urwah an aisyah radhiyallahu anha qalat siti aisyah ihtasoma geus papaduan sa Sa'dun Sa'ad wa ibnu Zam'ah jeung ibnu Zam'ah. Faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa ari itu ibnun etalaka pikeun anjeun ya Abdul bin Zam'ah ya Abdul bin Zam'ah wal al waladu ari budak etalil firos pikeun anu boga amparan wah tajibi jeung kudu gawe hahalang anjeun min huti itu si ibnun ya sauda tu he sauda zada nambahan lana ka abdi sadaya sakutaibatu kutaibah anil lais walil akhir al hajaru eta tetep pikeun anu zina al hajaru ari batu. Hadasana Sa'adam hadasana sa Subah hadasana sa Muhammad bin Ziyad qala itu Muhammad sami tu ngadangu kami Abu Hurairah qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam al waladu lil firas ari budak eta pikeun anu boga amparan walil akhir jeung eta tetep pikeun anu zina al hajaru ari batu. Babur rajmi ari babertelakeun ngaranjam fil bilad di natanu atawa di lantai. Hadasana sa Muhammad bin Utsman hadasana sa Khalid bin Makhlad an Sulaiman hadasani ka kami sa Abdullah bin Dinar an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala itu Ibnu Umar utia didatangan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Yahudi ku Yahudi wa Yahudiyah jeung ku Yahudiyah qad ahdasa nyata geus migawe duanana jami'an kalawan bareng jinah teh ya faqala maka ngadawu Kangjeng Nabi lahum ka itu Yahudi ma kana naon tajiduna maranggihan arajen kabeh fi kitabikum dina kitab arajen kabeh qalu itu Yahudi inna ahbarona sanyana pirang-pirang pendeta abdi sadaya ahdasu eta sok migawe itu ahbar tahmimal wajhi kana ngahideungan beungeut wa tajbiyah jeung kana tajbiyah teh diarak teh digiring-giring dina luhureun onta bari patongong-tongong. Mun dia mamun aya nu maling make kasro tuluy dibacaan bi maling umpamana tuluy di eak-eak ku batur teh sakitu siga kitu. Qala sa Abdullah bin Salam ud'u muga ngajak anjeun hum ka itu Yahudi ya Rasulullah bit Taurat kalawan kitab Taurat. Pautia tuluy didatangkeun naon biha kalawan itu Taurat. Wa doa tuluy neundeun saduhum salah sahijina itu Yahudi yadahu kana leungeunna itu Yahudi ala ayati rajmi dina luhureun ayat ranjam. Wa ja'ala jeung ngajadikeun itu si ahad yaqra'u maca itu si ahad makana ayat qablaha anu samemehna itu ayat ranjam wa ma jeung kana ayat bandahan nu sabandana itu ayat ranjam. Faqala lahu ka itu ahad sayyidun salam irfa kudu ngangkatkeun anjeun yadaka kana leungeun anjeun fa idzan mangka dina nalikana kitu ayatul rajmi ari ayat ranjam eta tah tayadihi aya dina handapkeun leungeunna itu si ahad. Pamara terus marentah bihi maka itu duanana Yahudi jeung Yahudiyah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parojama tuluy diranjam itu Yahudi jeung Yahudiyah. Qala sa Ibnu Umar farojama farujima tuluy diranjam itu Yahudi jeung Yahudiyah indal bilad di natanu. Paroa itu tuluy ningali kami al Yahudi ka Yahudi ijna'a eta ngadongkokeun itu Yahudi alaiha karena itu Yahudiyah karunya meureunnya di halangan. Babur rajmi ari babertelakeun ngaranjam bil musalla di tanah lapang. Hadasani sa Muhammad saha Mahmud hadasana sa Abdul Razzaq ahbarana sa Ma'mar an Zuhri an Abi Salamah an Jabir an rajulan sanyana hiji lalaki min Aslam ti qabilah Aslam. Jaa datang itu si rajul an Nabi ka Nabi sallallahu alaihi wasallam pa tarif mangka ngaku itu si rajul bizina kana zina fa arada tuluy ngabalieur an huti itu si rajul sa Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta syahida sehingga yang nyaksi itu si rajul ala nafsi ka dirina itu si rajul arba amarot kalawan opat pirang-pirang balik. Qala lahu ka itu si rajul sa Nabi sallallahu alaihi wasallam abika nah eta tetep ka anjeun jununun ari gelo. Qala itu si rajul late qala ngadawu ka anjeun Nabi ahsanta nah geus kawin anjeun. Qala itu si rajul naam nya pa amara tuluy marentah ngaranjam ka anjeun Nabi bihi ka itu si rajul parujima tuluy diranjam itu si rajul bil musalla di tanah lapang. Palama adlaqat maka samang-samang sakeuna ku ka itu si rajul nanal hajaru pirang-pirang batu parro tah kabur itu si rajul pa udrika tuluy newak kami farujima tuluy diranjam itu si rajul hatta mata sehingga yen paeh itu si rajul. Pakola ngadawukeun lahu ka itu si rajul sa Nabi sallallahu alaihi wasallam khairan kana kaalusanana wa shalla jeung nyolatan Kangjeng Nabi alaihi ka itu si rajul. Lam yakul teu ngucapkeun saha Yunusu wa banu Jurej ani Zuhri katampi ti Zuhri pasola alaihi kana lapan pasola alaihi Nabi nyolatan ka itu si rajul.
Babuman ari bab mertelakeun jalma asoba anu migawe itu siman dan ban kana dosa dunal haddi anu teu aya hadna. Pak Ahbaro tuluy nyaritakeun salimamu imam fala ukubata mangka teu aya had eta tetep alaihi ka itu siman ba'da taubati dina sabada taubat. Ida jaa di mana-mana datang itu man mustaftian barina anu nyupri fatwa. Qala sa'ato lam yuakib henteu ngahad huka itu siman sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sa Ibnu Jurayj wa lam yuakib jeung henteu dihad sahala di jalma jamaah anu jima itu siladi pi Ramadan dina bulan Ramadan. Wa lam yuakib jeung teu ngahad sa Umar sahibal dhabbi ka anu ngadahar mencek. Wa fihi jeung eta tetep dina itu bab an Nabi Utsman ari Ibnu Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadatsana Qutaibah hadatsana Salih an Ibnu Syihab an Humaid bin Abdirrahman an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan sanyana hiji lalaki waqa'a eta jima itu si rajul bimraatihi kalawan pamajikanana itu si rajul fi Ramadana dina bulan Ramadan. Pas tabti tuluy nyupri fatwa itu si rajul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala Nabi hal tajidu nah manggihan anjeun rokobatan ka abid qala itu si rajul la teu qala ngadawu ka anjeun Nabi hal tastati unaha kaduga anjeun siama sahra ini kana puasa 2 bulan qala itu si rajul la henteu qala ngadawu ka anjeun Nabi fatim maka kudu mere kadaharan anjeun sitina miskinan ka 60 miskin wa qala Salais an Umar bin Haris an Abdirrahman bin Qasim an Muhammad bin Ja'far bin Zubair an Abad bin Abdillah bin Zubair an Aisyah ata datang sarajulun hiji lalaki an Nabi ka Nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjidi di masjid qala itu si rajul ihtaraqtu kaduru kami qala ngadawu ka anjeun Nabi mimma daka tina naon ari itu ihtaraq qala itu si rajul waqatu geus jima kami bimroati kalawan pamajikan kami fi Ramadana dina bulan Ramadan qala ngadawu ka anjeun Nabi lahu ka itu si rajul tasaddaq kudu gawe sedekah anjeun qala itu si rajul ma indi sayun ma indi teu aya eta tetep disandingan kami sayun ari hiji perkara pajalasa teras calik itu si rajul wa ata jeung datang itu si rahu ka itu si rajul sa insanun hiji jalma yasuku ngagiringkeun itu si rajul si insan ngagiringkeun itu si insan himaron kana himar wa mahu jeung eta tetep sartana itu si insan ta'amun ari kadaharan qala sa Abdurrahman ma adri teu apal kami ma huwa naha ari itu si insan eta ila nabi ka Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mangka ngadawu ka anjeun Nabi ainal muhtarik eta di mana ari jalma anu kaduruk faqala mangka nyarita itu si rajul ha ana za ieu kami anu ieu kitu cek urang qala ngadawu ka anjeun Nabi khud kudu nyokot anjeun hadza kana ieu sedekah patah sodak atau patah sodik maka kudu gawe sedekah anjeun bihi kalawan itu hadza qala itu si rajul ala ahwaja kanu pangbutuh-butuhna mini ti antara kami ma li ahli ma teu aya eta tetep li ahli pikeun keluarga kami toamun ari kadaharan qala ngadawu ka anjeun Nabi fakulu maka pek dahar itu ahlu hu kana itu to'am qala Abdullah al hadisul awal ari hadis anu kahiji eta abianu lebih jelas itu awal qauluhu tegasna dawuhan Kangjeng Nabi atim ahlaka atim mereka daharan anjeun ahlaka ka ahli anjeun babun idza aqara di mana-mana ikrar jalma bil hadi kana had walam yubayyin jeung teu ngajelaskeun itu si jalma halil imam nah eta tetep meunang pikeun imam ayyastura ari nutupan itu si imam alaika itu si iman hadasani sa Abdul Quddus bin Mahmud bin Muhammad hadasani sa Amr bin Asim al-Kalabi hadasana sa Hamam bin Yahya hadasana sa Ishaq bin Abdullah bin Abi Thalhah an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala itu Anas kuntu geus bukti kami eta tetep indah Nabi disandingan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pajaa teras datang sarajulun hiji lalaki pakola itu si rajul ya Rasulullah ini sanyana kami eta asobatu ngalakonan kami hadan kana had Paakim maka kudu ngadegkeun anjeun hukana itu had alaya ka kami qala itu Anas walam yas'al jeung teu naroskeun Nabi huka itu si rajul anhu tina itu had qala itu Anas wahadortu je wahadorot jeung hadir na rasolatu waktu salat pas salat itu si rajul ma Nabi sarta Nabi sallallahu alaihi wasallam palama qada maka samang-samang sarapi sa Nabi sallallahu alaihi wasallam salat kana salat qoma tah ngadeg ilahi ka Nabi saraju arsaha arajulu itu lalaki pakola itu si rajul ya Rasulullah ini sanyana kami eta asobatu ngalakonan kami hadan kana had pakim tuluy ngadegkeun Kangjeng ngadeg kudu ngadeg anjeun ngadegkeun anjeun tiya di kami kitab Allah kana hukuman Allah qala ngadawu Kangjeng Nabi alaisa nah henteu kalakuan
eta qad sholaita nya tegas salat anjeun ma'ana sarta kami. Qala itu si rajul naam bener qala ngadawu ka anjeun nabi fa innallaha hadasanya Gusti Allah eta qad ghafara nya tegas ngahampura Allah laka ka anjeun dan baka kana dosa anjeun au qala atawa ngadawu ka anjeun nabi haddaka kana had anjeun. Babun hal yaqulu nah meunang ngucap sal imam lil mukiri ka jalma anu ikror lapad la'allaka lamasta au gomazta la'allaka buah-buah anjeun lamasta nyabak anjeun au gonzamta atau noel anjeun. Hadasani sa Abdullah bin Muhammad al-Ju'fi hadasana sa Wahbu bin Jarir hadasana sa Abi bapak kami qala itu Abi sami itu ngadangu kami ya Allah bin Hakim an Ikrimah an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Ibnu Abbas lama atas samang-samangsa datang sa Maiz bin Malik an Nabiya sallallahu alaihi wasallam ka Nabi qala ngadawu kanjeng Nabi lahu ka itu Maiz la'alaka buah-buah anjeun qobal ta eta nyium anjeun au gomazta atawa noel anjeun au nadarta atawa nempo anjeun. Qala itu Maiz la teu ya Rasulullah qala ngadawu kanjeng Nabi anik taha naha ngazinahan anjeun haka itu imroah layakna teu make kinayah kanjeng Nabi. Qala itu si Maiz bit lain Maiz qala itu Ibnu Abbas fa in dadalika mangka dina nalikana itu la ya Rasulullah amaro marentah kanjeng Nabi birajmihi kana ngaranjamna itu Maiz. Babu su'alil imam ari eta bab pertanyaan imam lil al-mukirro ka jalma anu ikrar hal ahsanta nah geus jinah muson anjeun hadasana sa Sa'id bin Ufair hadasa qala itu Sa'id hadasani sa Halis hadasani sa Abdurrahman bin Khalid an Ibnu Syihab an Ibnu Musayyab wa Abi Salamah an Abu Hurairah qala itu Aba ata datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sarajulun hiji lalaki minan nasi ti jalma-jalma wa huwa bari ari itu kanjeng Nabi eta fil masjid di masjid. Panada tuluy ngagero itu si rajul hukan Nabi ya Rasulullah ini sanyana kami eta zina itu geus zina kami. Yuridu ngamaksud itu si rajul nafsahu kana dirina itu si rajul. Parodo tuluy ngabalieur anhu itu si rajul sa Nabi sallallahu alaihi wasallam patanaha tuluy nuju itu si rajul lisiki wajhi kana belah hareup na kanjeng Nabi. Alladzi anu arodo anu ngabalieur kanjeng Nabi kibalahu kana arah-arahna itu ladzi. Pakola itu si rajul ya Rasulullah ini sanyana kami eta sana itu geus jinah kami. Fa arodo tuluy ngabalieur Nabi anu ti si rajul pajaa tuluy datang itu si rajul isiki wajhin Nabi. Alladzi anu arodo ngas ngabalieur kanjeng Nabi anu ti itu si rajul. Falamma syahida mangka samang-samang sanyaksi itu si rajul ala nafsi kana dirina itu si rajul arba'a syahadatin kana 4 pirang-pirang saksi. Da'a tangga gero hu ka itu si rajul sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pakola ngadawu kanjeng Nabi abi ka jununun nah eta tetep di anjeun ari gelo qala itu si rajul la ya Rasulullah teu pakola ngadawu kanjeng Nabi asonta nahamu son anjeun qala itu si rajul naam ya Rasulullah qala ngadawu kanjeng Nabi idhabu kudu indit aranjeun kabeh farjamu tuluy kudu ngaranjam aranjeun kabeh ka itu si rajul qala sa Ibnu Syihab akhbaro ngabajakeun ka kami sahaman jalma sami anu nguping itu man Jabirun ka Jabir qala itu Jabir pakuntu maka bukti kami eta miman tetep disawarehna jalma rojama anu ngaranjam itu man huka itu si rajul parojamna tuluy ngaranjam kami huka itu si rajul bil musholla di tempat salat atawa dina lapang di lapang. Falamma adlaqat maka samang-samang sakeuna huka itu si rajul naon al hijaratu batu hazama naon teh jamaza tah kabur itu si rajul hatta adrokna sehingga yen newa kami huka itu si rajul bil harrote di tanah harro parojamna tuluy ngaranjam kami huka itu si rajul. Babul i'tirafi bizina wallahu a'lam bissawab. Bin fa'na bima alamtana rabbi alimna alladzi yanfa'una rabbi